badai fenomenal yang penuh misteri. Makanya di arana nge lakobna gantarawang. Ganta? Gantarawang, serem. Kula ge janyang weh tanaon gantarawang, tapi meureunan ke setelah mengupas arti daripada maulid haul engke meureun ge diupas ku manehna naon eta gantarawang. Nah, alhamdulillah penghadir mencapai 5.600. Data yang telah diterima 5.670-an ya. Nah, kolong-kolong nangka pinuh. Di luar parkiran pinuh. Hareup pergensi pinuh. Macet. Alhamdulillah. Eta menandakan orang Secang rajin ngaji. Rajin ngaji, iya mah bener. Mari kita dengarkan dengan seksama guru urang. Waktu sinaran tempat sekalian meureun sekalian si abdi undur diri. Ya mudah-mudahannya aya manfaatna. Nyuhunkeun nyebut keur lautan pangampura bilih bisi kapalesan lisan buat akhlak maupun tinggal laku kira-kira ngahampura. Alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahan si abdi dihampura tuh di luhur sausap rambut jeung katomere dihandap sausap dampal jeung reromehanna di tukang sausap tongkong jeung hapur-hapura diharep sausap dada jeung buah-buahna. Kira-kira ngahampura. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepada guru urang anu tirangkas waktu wal makan tafadhol di hulma. Shalawat alaih. Ayo selawatan. Tolandrulaina. Naon aing geus ngamuk ya. Gantarawang dilawan. Siap? Siap? Siap. Naon cek panitia mau dibere bangku cenah teh ulah dieu. Tah modar meureun kai. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantep amat tadi bawa gue yang kegagalan darawang sorangan mekato. Mantap. Alhamdulillahilladzi arsala nabiyahu wa rasulahu sayyidana wa nabiyana wa maulana Muhammadin. Woi, cucung baik. Wa maulana Muhammadin. Sudah ketak baik. Rahmatan lil alamin. Wa fadlal ulama bi iqamatil hujajiddin. Wa akramal awliya abiduhuril karamatil khawarikil lati hiya min mu'jijati sayyidil mursalin wa khassa mangsa amin atsba'i millatihi birruqiyyi ila darajatil arifin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina
wa maulana Muhammadun wa maulana Muhammadun wa maulana Muhammadun wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi ayatihi al-karim wa huwa asdaqul qailin wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka syahidan wa mubashira wa la tus'alu an ashabin jahim. Wa makna wallahu a'lamu bimuradih. Wa lidhalika qala an-nabiyyu Muhammad. Qala an-nabiyyu Muhammad. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu al-karim. Turnahun. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin. Ay, handap amat ye. Dua maaya-aya bayi ngebodaran mu bayi kai. Walhamdulillahi rabbil warrahmanul kudusul ma'isul muqtadiru rabbis rahli sadri. Amin. Wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Tahassantu bidil 'izzati wal mulki wal jabaruti wa tasantu bidil qudrati wal qahri wal jabarut. Wa tawakkaltu 'alal hayyil qayyum alladhi la yamutu wa la yanamu. Dakhaltu fi khirjillah wa dakhaltu fi hibdillah wa dakhaltu fi amanillah. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin bihaqqi kaffa ya ain sad. Kupitu wa bihaqqi hamim ain sin qaf humitu wa bila hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nusirtu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hei, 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 hei. Selamat. Turnuhun. Sionin mana? Sidi gecak doi. La ilaha illallah. La
Muhammadur Rasulullah. Asadullahu dalib walib nabi talib karamallahu wajanah dalal madiri sojaibi tajidu piyaunillah. Ya Ali, ya Ali, ya Ali, laisal fata ila Ali, inna allaha ma'ana, rasulullahi nasru minallahi wa fathun qarib, birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil. Hadirin mukarramun, segenap dan seluruh para alimul ulama, yang dimuliakan tangtosna sahibul bait kakanda pillah Kang Ustad Aje di desa ngaranna teng poho. Hah? Mul. Oh bener mul. Kang Ustad Ade mul galis miring dengdek Aje. Jaing nyebutna Aje bae nih. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan umur yang panjang dan berkah. Amin. Pangrasana pun guru anu dilalebet, pun sepuh anu dilalebet. Tak lupa kepada Kiai Oji yang merupakan bagian daripada keluarga besar Pondok Pesantren Darul Ibtida Caringin. Alhamdulillah beliau hadir pada malam hari ini. Kita doakan juga semoga beliau dipanjangkan umur yang panjang dan berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Pokoknya kurang sadayana, sadayana para ulama, para kiai, para guru-guru kita, para pembuka-pembuka agama, pemimpin pondok pesantren, pemimpin majlis taklim, senantiasa sadayana diberikan umur panjang yang berkah. Amin. Ditambah kemuliaan, amin. Ditambah istiqomah, amin. Dan ditambah-tambah barakah dan manfaat ilmunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu hilap tentunya segenap dan seluruh panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan haul guru kita, guru besar dari Pasuruan Syekh Ahmad Jauhari Umar. Dan mudah-mudahan para panitia pelaksana baik dari pemuda-pemudi yang ikut serta andil berpartisipasi dengan terlaksananya acara ini, semoga para panitia senantiasa diberikan umur panjang yang berkah kemuliaan daripada Allah Subhanahu. Pemandu waktu penata acara pada kesempatan yang berbahagia ini, tentunya kita doakan juga semoga beliau cita-citanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan segenap para undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, santriawan dan santriawati, kumna sadayana jamaah yang hadir pada malam hari ini, dan mudah-mudahan semua yang hadir juga mudah-mudahan diberikan umur panjang yang berkah. Amin. Kemuliaan daripada Allah, manfaat ilmunya, kemudian istiqomah, juga senantiasa diberikan rezeki yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah, sipil militer bil khusus sahibul wilayah, Bapak Kepala Desa, ayata Kepala Desa na ayata diundang tanta dasar nageta kepala desa ieu nya diundang kana muludan mah ogah be ogah bener da sanajan teu datang ieu kepala desa RT na aya RT aya RT mah RT aya piraku ka bina-bina ting teh RT teu datang acara maulid bener. Mudah-mudahan RT lurah, pokoknya pejabat-pejabat di tempat kita senantiasa diberikan oleh Allah menjadi pejabat yang selalu amanah. Amin. Cinta ka rakyatna. Amin. Geus urang doakeun bae sanajan ieu lurah nya eta jasadna teu datang, meureun arwahna mah keur kakalayangan. Ngalayang manehna nya. Teng jeung ngora meureun.
Tapi mudah-mudahan para pejabat kita di Indonesia senantiasa diberikan pejabat dan dijadikan pejabat yang selalu amanah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan doa terkhusus kita doakan kepada guru kita, kepada kesepuhan kita, ulama kita, yakni pengersaknya Abuya yang tadi sudah memimpin doa dan sekarang alhamdulillah beliau sudah berangkat lagi, walaupun beliau hanya sekejap ataupun hanya sebentar, hanya sakedong, tapi mudah-mudahan tempat ini diduduki dan didoakan oleh beliau, mudah-mudahan tempat ini menjadi tempat yang barokah. Mohadir kabeh ngilu kaberkahan. Amin. Ibuna, ibu-ibuna kabeh bararukah. Amin. Atau yang mengisbekah nyenatan sabodot teuingulah. Oke, mudah-mudahan sadayana nu hadir berkah datangnya beliau, berdoa bersama, duduk bersama, mudah-mudahan kabeh menjadi ahli-ahli surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hapunten panginten ieu ka pengguru pangersana Kiai Emol. Tadi rada lambat. Memang tujuan nama tadi hayangna tos magrib tos nyampe di dieu. Kulantaran tadi aya job deui, kemudian berangkat di rumah setengah 8 di Gantarawang ka dieu. Nya setengah 8 laju terjebak macet. Rek jalan Cikande Asem macet total, mangkaning mobil gua lalede. Ditungguan gua ing sajam wal sampaikeun ka beres, putar balik. Nu penting jam 10 datang ka dieu. Aing mah dikna datang jam sabara los geus diondang, nu penting ka dieu. Eta mah geus di dieu, atuh kumaha Ustaz Mul bae eta mah. Tapi mudah-mudahan amin ya Allah ya Rabbal. Alamin. Harapan kita semuanya yang hadir di tempat yang mulia ini, mudah-mudahan kita dijadikan ahli-ahli Allah Subhanahu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Langkung tupayung puji-puja urang sanggatkeun ka Allah, di mana alhamdulillah atas segala limpahan karunia nikmatna ka urang sadaya, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, dan dengan adanya iradah kudrat Allah, hidayah, inayah, taufik, izin Allah, alhamdulillah dinawungi ayeuna urang tiasa kumpul di tempat nu barokah ieu. Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita dalam rangka memperingati dan mengagungkan Nabi kita, dalam rangka mengagungkan wali Allah, dalam rangka mengagungkan guru-guru kita, semoga perkumpulan kita salah satu tanda nanti kita dipertemukan di surganya Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, mudah-mudahan perkumpulan urang sadaya sing aya dina ridha Allah, urang kabehan dihampura dosa ku Allah, dosa anu leutik, dosa anu gede, dosa ka indung bapa, dosa ka papada, dosa ka guru. Mudah-mudahan berkah kumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati maulid sekaligus haul Tuan Syekhul Qadir Al-Jailani, berkah tempat dan berkah mengagungkan orang istimewa, urang kabehan dihampura dosa ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat teriring salam semoga tercurahkan kepada baginda kita Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut palawargina, para sahabatna, para tabi'in, asba'ut tabi'in, dan mudah-mudahan kelak nanti kita di yaumil qiyamah urang kabehan menang syafaat ti Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dongna aing meureun teu moal dibere cai dong. Ya cai saya bah ya. Ah cai saya. Umum ieu mah. Ah benar. Geus disiapkeun ku Ustaz Maul.
Cak manehna sabodoting taki gantarawang sampai beres 2 jam los weng mal dibereng minum-minum aja. Masya Allah, aing karak datang karak celek tadi. Cak panitia Ustad belong. Enang. Ulah jalan hareup. Ajuain jalan mana biasa nage aing jalan hareup? Jalan bari. Ajuain dibawa ka mana? Karangga teh lain yo. Aing karak ieu ceramah dibawa ka puri imah. Tapi berkah amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Kan lamun jalan dia meureun harerese bener panya. Kudu nyingkrai-nyingkrai gitu. Ha, bener toh. Doana kamari abdi acara di Gantarawang, acara di Gunung Karang. Alhamdulillah jamaahna aya 3000. Tapi alhamdulillah walaupun memang seutur kulantaran kondusifnya. Jadi untuk melewati jamaah tersebut diberi jalan pagar betis teh ku panitia keamanan. Jadi mantai. Nah, mikiran sebelumnya. Namun jalan dinya doangnya jamaah katabrak doang gitu. Mangkana aing dibawa ka buri imah. Cek aing enak dibawa ka mana los yang penting mah nyampe ka kiai aja. Bener ba? Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, merupakan satu nikmat daripada Allah dan rasa tanda syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah jauh-jauh di Gantarawang. Pak, nyawon tuh Gantarawang nyaho? Nyawon tuh? Iya nu diharapun ulang NNB nyaho tanto? Nakan itu mual? Ayo dia cana naon ngasieun. Pak, alhamdulillah. Memang Gantarawang itu satu kata nama yang karismatik. Identik dengan alam gaib. Cak ibu-ibu boa-boa anu ceramahna ge bobongkong. Boa-boa anu ceramahna ge jin. Bo, alhamdulillah. Walaupun nama Gantarawang sudah terkenal dan walaupun Gantarawang identik dengan alam-alam goib, alhamdulillah walaupun nama tersebut angker tapi orangnya mah baik-baik. Betul. Alhamdulillah orang nama kasep-kasep. Kasep itu nek tak kasepak cak manehna. Padahal macam manehna ge kasepan aing. Tapi berkah alhamdulillah. Alhamdulillah. Biarlah sebuah gelar tidak menjadi apa-apa karena karena kunaon? Karena memang eta Gantarawang teh bu wilayah Sim Abdi. Abdi mah caket sekitar hartosna teh mah paling ge 2 kilo. Tah moal aya 2 kilo ge meureun. Nya. Sehingga kamari alhamdulillah kamari tah tos diresmikeun tol. Eta tol nu arah mana ngaranak Serang Panimbang diresmikeun ku Jokowi kamari lieu di Kabupaten Rangkas. Alhamdulillah ngalewatan Gantarawang nganteu sampai ditabrak sieuneung. Eta ketika rek ngadamel tol, ketika rek nyentol dibelokeun. Teu ditabrak tah si Gantarawang. Dibelokeun lantaran penuh karismatik baheula ge aya hartina teh mah pemindahan ti orang-orang Aceh dijieunkeun hartina di dinya Perum atawa tempat-tempat engke bakal dicicingan. Tapi tacan ge dieusi disapu ku angin ti Gantarawang. Tah eta ge teu ditabrak dibelokeun tolna teh. Saha kitu Gantarawang teh Bu? Gantarawang teh adalah Syekh Tubagus Ali anu naklukkeun jin Gantarawang. Nu mantak kula ngabejaan beusi urang dieu ka daerah ditu, beusi urang dieu ka daerah ditu, beusi hartosna teh mah nyasap sebutkeun bae anak incu Ki Deeng. Insyaallah bakal salamat. Sebab baheula taklek manehna taklek bapak kolot kami tiap taklek tu bagus Ali ketika ngalahkeun raja jin Gantarawang sebab Gantarawang teh
luar biasa, pusat perkumpulan jin jeng iblis jeng setan. Tapi dengan adanya Tu Bagus Ali turunan Banten anu ayah di daerah kami, bahkan termasuk daripada bapak kolot kami, eta bisa naklukkeun jin gang Tarawang. Tak lek manehna keleh sahabae anak incu maneh cek jin gang Tarawang, maka moal bakal diganggu jeung bakal moal dirusak. Lumantak besi urang dia ka daerah ditu nya babacaan bae sebutkeun kula ge incu Haji De, cukup sakitu insyaallah sanget. Dan mantap pada jamaah luar biasa. Alhamdulillah Gigan Tarawang bisa silaturahmi ka dieu merupakan satu nikmat daripada Allah Subhanahu. Subhanahu. Hadirin rahimakumullah, di antara salah satu rukun iman wajib seorang mukmin ngimankeun kana seluruh oge sakabeh nabi-nabi Allah jeung sakabeh rasul-rasul Allah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala nurunkeun sakabeh nabi ka alam dunia, dimulai Nabi Adam ditungtungan ku kanjang Nabi urang, Allah nurunkeun nabi ka alam dunia jumlahna 124.000 nabi. Sabaraha cenah? 124.000 nabi. Tena 124.000 nabi Allah jadikan rasul-rasul Allah, Allah jadikan utusan-utusan Allah. Sabaraha nu dijadikeun ku Gusti Allah dina nabi-nabi Allah nu 124.000 nabi? Ternyata Allah jadikan rasul-rasul Allah jumlahna 313. Jadi aya nabi, aya rasul. Nabi 124.000 nabi, rasul mah aya 313. Berarti ke setiap tiap rasul nabi, ente setiap tiap nabi eta rasul. Betul? Setiap tiap rasul pasti nabi, tapi te setiap tiap nabi diangkat menjadi rasul. Artinya ente kabeh eta nabi-nabi Allah diangkat menjadi rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Oke para jamaah sadaya, dina 124.000 nabi diangkat menjadi rasul 313. Sedangkan wajib deui terhadap jalma mukmin nekatkeun, ngayakinkeun, ngimankeun jeung mengakui dengan sebenar-benarna ngimankeun deui kana nabi anu 25. Dimulai Nabi Adam nepikeun ka Nabi Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Coba urang bareng-bareng kadang-kadang ieu bapa-bapa ge ieu pamuda. Urang kali budak leutik nya. Coba urang bareng nadomkeun eta nabi-nabi anu 25. Insyaallah mudah-mudahan hafal, amin ya Allah ya Rabbal. Nabi Adam, doa Nabi Idris, tilu Nabi Nabi Hud, lima Nabi Soleh. Ini baik ya. Apa enggak? Ayo coba gini. Jenabe Adam, Nabi Idris, Tilu Nabi Anu, Opat Nabi Hud, Lima Nabi Soleh, Nabi kan genep doang. Coba ya bapak-bapak ya, ngal mulu dan ngal tahun nyebutan ngaran nabi bege tebel. Coba Jenabe Adam, doa Nabi.
Ya Ki Mulyadi ngan genep doang urang dia mah. Ayo balik ai. Benabe Adam, Benabe Idris, Telonabe Enna, Opatnabe Wud, Limanabe Saleh, Lengapnabe Ibrahim, Tujuhnabe Elot, Dalapannabe Ismail, Sembilanabe Ishak, Sepuluhnabe Yakub, Sebelasnabe Yusuf, 12 nabi Ayub, 13 nabi Syu'aib, 14 nabi Harun, 15 nabi Musa, 16 nabi Ilyas, 17 nabi Kepri, 18 nabi Daud, 19 nabi Sulaiman, 20 nabi Ilyas, 27 nabi Yunus, 22 nabi Jaka, 20 nabi Yahya, 24 nabi Isa, 25 nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mustaf ilun barang Mustaf ilun Alhamdulillahirabbil alamin. Eta anu 25 wajib ustad, wajib laju nyahona wajib hapalna, wajib hapalna. Jadi sakabeh nabi Allah, sakabeh rasul Allah wajib oleh kita imani dan yakini. Bari imana mantap, bari ngiman kenana kabeh, bari ngiman kenana seluruh. Nah, ulah sapoto kunaon kitu Ustaz Gantarawang? Eta iman ka seluruh para nabi, iman ka seluruh para rasul Allah teh kudu kabeh ulah sapotong ulah saparo lantaran desi engke doang orang Yahudi, doang orang Nasrani. Orang Yahudi dan orang Nasrani mereka berkata nu'minu biba'du wa nakfuru biba'an. Cak Yahudi ngomong, Yahudi teh adalah umat Nabi Musa alaihi salam. Mereka berkata nu'minu biba'din, kami iman ka Nabi Musa bahwa Nabi Musa teh Nabi Allah. Wa nakfuru biba'an, ketika Nabi Isa diutus oleh Allah, diangkat menjadi Nabi Allah, diangkat menjadi Rasul Allah, maka eta Yahudi wanak puru bibaan teiman. Setiap nak nu'minu biba'din, ngimankeun ka Nabi Musa eta orang Yahudi, tapi teiman ketika datang Nabi Isa, ketika dilahirkan ku Allah ke alam dunia, kumararanehna dibohongkan. Maka sanajan iman ka Nabi Musa, tapi teiman ka Nabi Isa, teiman ka Kangjeng Nabi urang, tetap eta dihukumana kubur. Betul. Datang hartos nate sama Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Muhammad, orang Nasrani berkata dihandap ingin unang sila burung ingin unang kita sila ya.
kemana yang tadi ngomong? Nukie ngarana caimor murah murni bayi. Ketika datang Nabi Muhammad dilahirkan dan diutus oleh Allah, orang Nasrani berkata nu'minu bibadi wa nakfuru biba'an. Kami mah iman ke Nabi Isa tapi teu iman ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi imanna saparo saparo. Nu'minu bibadi wa nakfuru biba'an. Iman ka saparo, iman ka saparo, teu iman ka saparona deui. Maka lamun iman ka saparo para nabi tapi teu iman deui ka saparo para nabi, maka cek agama dihukuman kufur. Urang mah alhamdulillah ngimankeun ka sakabeh nabi-nabi nu diturunkeun ku Allah subhanahu ngimankan kasakabeh rasul-rasul Allah nu diutus ku Allah nu diangkat menjadi rasul-rasul Allah alhamdulillah. Urang mah dibere iman ku Allah sehingga mantap imana lidah kita mengucapkan letah urang ngucapkeun amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusul wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Urang cisoka kabehan iman ka nabi-nabi Allah, iman ka rasul-rasul Allah subhanahu. Kemudian para jamaah sadaya, alhamdulillah Kangjeng Nabi orang dilahirkan ngajadi sababul maujudat sehingga alam dunia ayakna orang ku sebab ayakna Kangjeng Nabi, ayakna alam dunia ku sebab ayakna Kangjeng Nabi. Langit diciptakan ku Allah ayakna Kangjeng, bumi diciptakan ku Allah ayakna Kangjeng, bapak-bapak ge ayak diayakeun ku Allah ayakna Kangjeng, ibu-ibu ayak diayakeun ku Allah ku sebab ayakna Kangjeng. Bo nabi urang saha nangaranna? Kangjeng Nabi Muhammad. Horeng lamun ku urang diaji cek santri kata Muhammad, kalimat Muhammad mim ha mim ba. Betul. Muhammad mim ha mim dal. Mim pertama bahwa kata Muhammad diartikan maujudul makhlukat, ayatna sakabeh makhluk. Mim anu aya dina lafad Muhammad adalah maujudul makhlukat, ayakna sakabeh makhluk ku sebab ayakna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Hakna dihartikeun hayatul makhlukat, hirupna sakabeh makhluk, hirupna sakabeh manusia. Lalaki hirup, awewe hirup, sato hirup, hayawan hirup, kebo hirup, kabeh hayatul makhlukat, hirupna sakabeh makhluk ku sebab ayakna junjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mim anu kadua dina lapad Muhammad adalah mautul makhlukat bisababihi, mautna sakabeh makhluk. Urang bakal maut. Kapan pindah suarana yuk? Ayo eta ka mana? Hah? Ka aya deui. Hadir meureun di Bantarawang. Halo, halo. Mautul makhlukat. Mautna sakabeh makhluk. Sieunan meureun eta. Adekeun blong. Eueuh ka aing ye. Mautul makhlukat.
maut na sa kabeh makhluk teh bisa babihi ku sebab ayatna Kanjeng Nabi orang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi balna adalah buhulul jannah bisyafaatihi. Jadi kata-kata Muhammad ngalingkup kana sakabeh makhluk jeung jaga urang bakal duhulul jannah asup ka surga Allah subhanahu. Geus urang mudah-mudahan kumpul dina ieu tempat geh lain nanaon hayang menang syafaat ti Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad. Bapak-bapak na kumpul tangtu ayam menang syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Ibu-ibu na kumpul tangtu ayam menang syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad. Engke jaga urang setelah dipundut kuno rahayu dicandak kuno kawasa mulih kajati mulong kasal ninggalkan alam dunia maut ngarana. Engke urang mudah-mudahan di alam akhirat ku sebab ngarayakeun maulid jeung ngagungkeun wali-wali Allah urang kenging syafaat ti Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memantap ieu bapak-bapak ibu-ibu ulah tinggalin kana ngaji betul. Ulah tinggalin sholat betul. Aju hartina teh mah eta bu, bu mana ieu awewe? Aya awewe. Awewe aya. Salaki kudu bagir lewat Maulid Nabi Muhammad. Baiti jannati rumahku adalah surgaku. Kanjeng Nabi urang mah luar biasa menjadi seorang suami anu menjadi panutan. Betul. Menjadi contoh. Bahkan hartosna teh mah Siti Aisyah istrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu salehah. Bo, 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 ibu, sok nawaran henteu ka salaki. Sok nawaran tante. Hah? Sok tante. Nu benar. Sok nawaran teu ka salaki. Paling ge keur dibere duit. Jadi bere duit mah monyong bae. Salaki geus dedehe man ge malam Jumat. Jojong bae ningali si Andin. Ngadehem deui salaki. Kalau ditanya ku pamajikan anak, supangin gitu kak, dia mah teu ngarti. Teu ngarti kunaon aya asup angin mah meuli tolak angin. Main malain hayang tolak angin. Atuh hayang naon ge kakak, hih sok teu ngarti. Padahal eta ibu nawaran ka salaki luar biasa ganjaranana. Betul, Pak. Bener teh sok ditawaran teh ku pamajikan, Pak. Sok ditawaran teh ku pamajikan. Laju cek pamajikanana. Leuh, Ustaz Gantarawang teu ditawaran ge. Puguman hina masok nyosor sorangan. Masya Allah. Tawaran salaki ibu luar biasa ibadahnya menang pahala. Ganjaranana sarua jeung hartosna tawaf di Ka'bah nawaran ka salaki nya ieu mah ka salaki boro-boro nawaran make bae hartina teh mah gincu make bae rapih make bedak make lipstik make bola-bola make sifat kuari mah sifat nageh nya sifat potlot teh petlet teh pitlet potlot pinsil bener tak? Ari nek kondangan mah masya Allah eta banget dirupaan buh medok jasa betul buh ngeskio bayo eta nek kondangan jeung tatanggana ai ka saraki mah boro-boro jeung tatanggana mah nya nek kondangan jeung tatanggana buh di jam 8 keneh hidang dan bae sipak ai jeung salaki boro-boro make minyak seungit betul boro-boro make bedak betul laju pan bau make pensil tuh pensil areng cak sieutan yang penting lah hideung bae ye tuh areng atuh hartina kamiri di beuleum moncang teh poleskeun ka dieu leumpang meuning mun hartina teh make motor mah lempang undanganna wayahna tangange
berangkat jeng hartina tetanggana laju pan kesangan lucu eta halis kabeh nyangsel barang datang kanu ondangan heh teh halis sapoto loba om dia ku aing ye heeh karasa ku aing deuleu aduh gara-gara kesang ye saya aing maju cenah non teteh na mawa potlot na pensil na ulah loba omong aing mawa kemiri yo. Ya Allah, tapi ari jeung salaki mah teu dandan-dandan acak. Padahal mah ulahna dandan nawaran bae gede ganjaranana. Salakina keur dieu tawaran, Bu. Hei, bakana. Arek moal. Naon ieu teh? Ih, deuleuh lagi barangna meunang umbah. Arek moal. Tawaran. Betul, eta nawaran gitu baik ganjaran anak pohara bu, betul, ganjaran anak gede jeung salaki atau make minyak sengit semprot awak iya mas salaki sakebel jeung manehna tu ambekan batur mahartina make bedak nangge pipa oh anu mahal teh jeung salaki lain jeung tukang ojek bikin kasalah kita bedak iya mah boro-boro make bedak malam Jumat batur mahartina teh mah geus dandan manehna mah make apik sok Masya Allah laju pan salakina pas saya pas dijem ke salakina bau apik sok amat ya lah loba omong kak ya bedak mangge tawaran make minyak semprot semprot kurang beakan opat batal di dunia biang penyakit eta teh biang kerok penyakit ieu mah boro-boro make hartina minyak songet betul nya batur make lek make reksona betul ieu mah jeung salaki Masya Allah make autan cak maneh Masya Allah laju beuk teh sisir-sisiran acan doang mak lampir make kutangge dua warna Masya Allah sabulah hejo sabulah hartina yang mahudur aina kondangan merapi tapi jeung salaki Masya Allah betul betul tawaran salaki luar biasa pokona ibu nawaran kasalaki ganjaranana gede memantak kasalaki mah ibu ya kernawaran baiknya menang pahala kegusti Allah subhanahu wa ta'ala kemudian para jamaah sadaya eta anak-anak kurang ayo nayo butuh pendidikan-pendidikan agama betul supaya anak-anak kurang hiji baga ilmu bunga sim abdi setiap ningali status Kang Aje nya di statuskeun murang kalih di dieu anak-anak di dieu ngararaji Al-Qur'an alhamdulillah ngararaji hartosna tajwid alhamdulillah masyaallah luar biasa lantaran eta engke jaga pikeun salametkeun diri urang betul supaya anak urang dididik dimulai dini nepikeun engke dewasa boga ilmu agama bisa adan betul bisa hadorot bisa ngimaman taraweh bisa hartina ngimaman sholat lima waktu ulah ieu mah nu adan aki-aki nu nambah badugeh aki betul ayo anak-anak urang nu ngora supaya daek ibadah supaya daek ka masjid supaya daek ka musala ulah ieu mah anu nambah badug aki-aki tapi eta luar biasa aki-aki geh Masya Allah betul mantas sholat isya eta aki-aki sare
pan maneh nama pasarena tilok make baju dibuka, peci dibuka, kabeh yang sang dina kastok, laju kokolor dibuka, yang sang dina kastok, laju make samping merongkol. Wah merongkol baik, makin puting makin tiris. Jam 2 ngebelebeb angin nebak karena awakna wajuh aing tiris, ditarik samping nutupan sirahna, swak sirah hulu ditutupan jubur molongo, aduh aing tiris, aduh atuh meureun tiris ki jubur molongo tah, aduh aing tiris. Makin subuh, makin tiris. Tapi eta luar biasa baheula mah matuh bae. Sanajan bari jeung tiris, hees ngarengkol make samping doang. Jam 4 mah eta aki-aki hudang, betul. Hudang manehna jangeus jam 4, cak manehna aing nek ka masjid nek nambah beduk, nek subuh. Dicopot ku manehna peci celak, dipake dengdek. Laju celak dicokot eta hartina baju kokotna sugan teh dipake horeng kana tak-tak slak. Cokot dari sajadah kana tak-tak, barang kokolor sugan dipake horeng nyangsang kana tak. Laju hartina berangkat ka masjid, sugan samping dipake horeng nikongkoyangkeun, lempang ka masjid teh make nanaon. Cok manina leuh atuh subuh ieu weh jelema naho bohong kadeung bubuh subuh-subuh nini-nini sok kaluar. Bener ga? Teh sadar manehna leumpang ge asa tiluan kuplak kaplek. Aduh, langsung ngalawudu maneh. Barang ngalawudu langsung. Nawai tu. Kabeneran mang-mang jelemana. Nawai tu. Aduh, aing can beunang bae teh. Now Nawawi, kunaon si Nawawi ka bawah ku aing. Now aduh aing kumajing ya Ustad Mol. Now Nawawi deui, kunaon si Nawawi deui aya deui bae. Nawai tu wudu alilah taala. Allahu Akbar cak maneh. Beres ngalawudu langsung ngadeuleujam. Bener geus waktu setengah hartina 5 nya lewat 5 menit asup waktu subuh cang kana panambeh beduk maksudna arek nambeh bad langsung ditabuh langsung manehna ka masjid. Kok panggih jeung mitohan. Bah. Aya naon, Jeng? Aya teh nu rek beduk saha? Atuh abah. Kapan kitu amat nambah beduk? Emang kumaha kitu, Jeng, nambah beduk? Nambah beduk mangkil, bah. Ningetkeun yeuh. Ya, panambahna. Cokot kumirantuna. Atuh eta aki-aki goyang. Di masjid. Aduh, geus aing geus teh kuha teh. Enggak, masya Allah. Masya Allah, tah eta minantuna teu boga ilmu ngaranna horeng ka tingkatna babeudeug ge kudu boga ilmu. Teu di ilmuan mah beusi kitu. Leuheung mun tadi nanung ora pan aki-aki lajuna mah goyang manehna. Kapan aing goyang sampai 3 kali masya Allah. Cak manehna teh pan aing ieu teu make calana. Masya Allah. Beres hartina nambah beduk. Langsung make koko. Bari nyingsat. Masya Allah malu geus kolot. Langsung make samping sugan teh eta kokolor dipake horeng teu. Barang datang langsung.
fadan manehna. Allahu Akbar. Allah. Kadengi kuminan tu nu kadua. Hei, yang besa hei tau kacak hei. Ibu ni Tuhan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beri teguan. Laju as-salatu khairu minan nam. As-salatu khairu minan nam. As-salatu khairu minan nam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Aduh, aing teu kuat. Insyaallah, cek manehna aing. Nungora eueuh. Aing deui bae, masyaallah. Ngadan. Mana aing hayeuneun cek manehna. Di musola kabeneran aya cai. Ret ningali jadi aya cai cenah. Aing tas adan cak manehna yang nginum. Nginum heula lah aingnya. Atuh nginum heula manehna. Atuh nginum aing lah ti tadi aing cak nginum dulu. Barang beres artina teh mah. Naon adan sosolobatan. Masyaallah nu mantak ieu ramekeun deui ramekeun deui. Ulah ramena dina TikTok bae. Betul. Ramekeun musala, ramekeun masjid, ulah ramena TikTok bae. Betul. Laju manehna sasolapatan pakoloman, pakoloman. Bibere minyak malu. Amaluhu, amaluhu, mardudatun latuk balu. Laju rajin kumanehna disundakeun. Sahajal mah eta saha eta eta saha eta saha torojol BRT ulah RT. Masyaallah hati-hati geus teu kuat adana betul memantak urang nongora kene anak urang didik supaya menjadi anak-anak anu soleh betul hari anak-anak urang mapan suarana masih kencang alhamdulillah. Suarana masih bagus alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, ieu generasi nu mantak ulah sampaikeun teu dipasantrenkeun Bu. Boga anak pasantrenkeun luar biasa, betul. Sehingga ka urang bakal nyalametkeun ke di alam akhir. Akhirat eta sedoang seperti tadi nuna beuh bedug aki-aki laju adan manehna keneh sosolawatan manehna keneh bari hartina nungguan sugan aya nu ngora nu datang kunaon ting torojol bener aya nu datang sugan teh nu ngora koreng aki-aki deui bae tiluan saha ngaranna si Saman Samin Samun aduh jadi macek manehna sabangsa aing sugan aing menungora aduh beres Samin ngalaudu Samun ngalaudu beres artina teh mah si Saman ngalaudu kabeh kajiro tiluan laju opatan jeung manehna aki-aki kabeh cek manehna min aya nu ngora eueuh laju urang na kumaha ieu jeung nu ngora eueuh oh, tungguan bae tah ya kumaha ke kaburangan ge laju urang teruskeun bae salat teruskeun bae geus hayu ge daripada eueuh nu ngora mah salat cukup urang bae burung opatan hayu hayu geus geura ge min imaman kakak bae abdi megeun nyeri cangkeng. Ih gerak ge min mun. Ih sarua nyeri hunto. Ih dia ge man bubu sawarana teu kuat. Ih saing deui bae. Masyaallah cak manehna nya aing nyambuh bedug. Nya adan. Nya sesolawatan ku dijadi imam. Waduh capek amat aing hayu ge daripada urang teh salat salat kabehan. Di hareup manehna tiluan imam makmum aki-aki kabeh saumuran. Usai. Barda subhi. Rok ataini mustaqbilan kiblati adaan imaman lillahi ta'ala Allah
Samin. Allahu Akbar. Samun. Allah. Saman. Allah Akbar. Atuh saumuran ya teu maido. Beres maca doa iftitah laju maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kabehan saman samin samun amin kulantaran amin maku masih dolin si dolin age dohoholin atuh ieu nu tilu nage amin. Barang beres macap surat Fatihah maca susuratan. Barang maca susuratan teu apal maneh. Aduh aing kumana ieu. Alhakumu teu apal. Wailul qoma aing. Waduh kumana ieu. Jol bae inget kana ina ataina nah eta mah apal aing cenah. Lajuna mah maca bismillahirrahmanirrahim. Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Poho manehna duh naon ka dituna balik deui inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar cantengan bae inna a'toina kal kausar si Samin ngomong ieu si inna deui inna deui. Aduh aing kebel kesel amat inna deui geurat dia koing inna deui koing dibantuan dia bener koreng tacan apal tacan inget keneh. Aduh aing naon cek manehna inna antoina kal kausar fasalli li rabbika wanhar sami nyenta inna lillahi wa inna ilaihi modar dia. Disamin ngajengkang samun ngebangkang ngajengkang kabehan oreng manehna ginu maca inna apa yang ngeslusruk sihula ngedenge inna lillahi wa inna ilaihi ro wajar ayah ngemodar dirinya kabeh diberi ngajengkang kabeh hage-hage. Masya Allah memantak anak orang nya pasantren kan. Ketika anak urang geus di pesantren bisa baca Fatihah, bisa baca Al-Qur'an, pasehat maca Qur'ana, pasehat maca surat Fatihahna. Lantaran dina surat Fatihah termasuk daripada rukun salat. Betul. Betul. Tampil ngan ketika urang anu ngora nu jadi imam kudu bijaksana. Ulah mentang-mentang masih gagah masih bedas, ulah mentang-mentang suarana masih lantang sehingga babacaan geus cepat, gerakan salat cepat, karunya besi penumpang aya aki-aki. Betul. Ya mah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Panung urang mah amin panaki-aki amin bener tak laju pan beres hartosna teh eta langsung bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma ba'tum wa la antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum wa liya din. Allahu akbar aki-aki Allahu akbar sami Allahu liman hamidah sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar deui Allahu akbar Allahu akbar urang mah nu ngora masih kuat sarokat Allahu akbar aki-aki ngajengkang. Betul, betul. Mantak imamna nu bijaksana. Ketika lamun aya makmum ditukangeun aki-aki, makmumna ketika beres salat, urang ulah loba teuing maca dikirna standarkeun bae. Lantaran lamun loba teuing, ieu mah aki-aki ngamakmum.
laju nurutan imam, imamna masih ngora, laju manehna baca dikir buh loba jasa, aki-aki ngeskolot di bawah dikir loba, laila helallah, laila helallah, laila helallah, aki-aki nyenya nyiwa nyenya nyiwa nyenya nyiwa, maling mun 100 mah ieu mah 5000 nya urang mah masih ngora keneh manehna mah laila helallah, laila helallah, pan aki-aki di bawah hartina dikir loba mah 1000 makin nyayah ieu mah makin ngeluk nyenya nyiwa nyenya nyenya nyiwa, unggul bae langsung jol pamuda, heh kaget ka mana eta hununa aki-aki. Ke mana? Penasaran pemuda asup ke musola. Diintip ku pemuda. Ke mana ieu hulu aki-aki? Barang dideukeutan. Astagfirullahaladzim. Barang didoleh disingkapkeun ku manehna. Oreng aki-aki huluna asup kana samping. Barang didoleh keur ngobrol bae jeung baturna. Ya Allah, nu mantak kudu bijaksan. Sulah sampaikeun hartina teh mah mawa dikir aki-aki loba teh. Nu mantak urang nu bijaksana. Yeuh, anak-anak urang para jamaah sadaya. Nu mantak heuy, urang secang anu tacan salat atawa nu salatna karak magrib doang. Di dieu ge di jamaah ayeuna mungkin aya bae nu salatna karak magrib doang. Ya, ayah tante. Ayah. Berah mana? Ayah dia. Ayah dia. Hei, tangan tanuk sholat na maghrib doang. Wayah na jagi sukma. Kudu 5 waktu dilaksanakan. Naon para jamaah sadaya. Lantaran orang hirup di alam dunia. Mualilah. Hirup di alam dunia. Ya, mual kabel. Lantaran taneuh anu ku urang ditincak horeng ngancam ka urang, taneuh anu ku urang ditincak horeng ngomong ka urang, hei urang secang anu sholatna magrib do, anu sholatna isya do, atawa anu teu sol, cek taneuh kuari dia tilok sholat, dia tilok ibadah ke Allah seserian di luhur aing, bungah-bungah di tonggong aing, tapi dia poho ke Allah anu nyiptakeun dia gerak paeh bae dia cek taneuh asup ke aing, dia teu ibadah ke Allah, dia teu nurut ke Allah, sholat til ngaji til jeung tatangga paseaba ka kiai hewaba aneh gerak asup ya kuai digang, ayo di ngamuk kaya ini numantak sadar kuari robahkan hati orang jagi suk aing nuk sholat kabeh bener ku si eta jagi suk sholat ngan sholatnya jam 8 diborong kabeh tolong odoi dia betul numantak nage orang setang kudu ngara raje betul lantaran taneuh ngancam ngancam ieu horeng unggal poena taneuh ngagroan urang ieu kuburan anu bakal ku urang dieusian buka teuing urang arek dikubur di mana buka teuing urang rek dipendem di mana nu jelas eta kuburan urang anu engke ku urang dieusi ngagroan ka urang ngagroan ka urang. Hei urang secang, hei urang secang, hei urang secang, urang secang, ayah sok ibadah, oh sok sholat, oh sok ngaji. Tuh pan ini jawaban namun seletik baik lir betul lantaran naon para jamaah diancam urang memantak yu ayeuna robah akhlak urang nu tacan daek sholat sholat wayahna para jamaah anu tacan daek ngaji ngaji sebab sholatna ilmuan betul betul sholatna ilmuan teu aya di ilmuna ngaji di pondok mah urang geus teu bisa ka pondok mah urang geus teu bisa iwal ti kuari urang ngaji tiap minggu alhamdulillah
supaya ibadah urang diterima ke Allah Subhanahu. Hei, hei, bu, hei, pak, cek Kanjeng Rasul, saya di zamanun ala ummati, yafiruna minal ulama'i wal fuqaha'i, bayat dalihimullahu ta'ala, bisalasi baliyah. Hei, orang secang, bakal datang satu masa cek Kanjeng Rasul, kuaringes datang. Naon wapiruna minal ulama iwal pukoha jelema kuaring ngestedaeken ngararad tedaeken ngararad digeruan gekusi kemodina sape kerjojong ba. Kadang-kadang ibu-ibu geso solawatan, ibu-ibu sekalian hari ini jangan sampai dilupakan karena ini kumaha pan eta tetangga anu sebul mah kulantaran keur nyuci hari ini gua ga nyuci karena gua sibuk nyuci nyuciin kolor suami karena ngempol 3 kali. Betul ogah baik karena ngaji betul. Ogah baik karena artinya zaman neangan ilmu betul. Padahal tadi cek Kanjeng Rasul jauh-jauh hari Kanjeng Nabi orang merek informasi bahwa akan datang satu masa terhadap umatku yafiruna minal ulama'i wal fuqaha. Umat-umat tersebut ngajauhan ke para ulama, umat-umat tersebut ngajauhan ke para ahli-ahli fikih. Tegasna umat-umat teh saudara raek ngaji. Maka lamun urang secang saudara raek ngaji diancam ke Allah, bayat dalihimullahu bisalasi baliyatin, Allah bakal mere musibah tilu musibah. Nah, tengah tanya lamun urang secang tedara raek ngaji maka bakal dibere musibah tilu musibah ku Allah. Mana awalaha yarpaul barokata min kasbihim, nu pertama Allah bakal ngalekitkeun keberkahan tina usaha-usahana. Betul, nu mantak ge ngararad tukang baso bangkrut, tukang beas bangkrut, tukang pecel bangkrut, tukang cilok bangkrut, tukang cendol bangkrut, tukang es bangkrut. Ya, payu mah payu tapi Allah keberkahan para jamaah bahkan sampai bangkrut lantaran naon yafiruna minal ulama tidak arek ngaji. Betul, memantak lamun hayang berkah dunia berkah akhirat usahakeun bu pak, sanajan urang tetiap waktu sanajan urang tetiap poe usahakeun saminggu sakali mah datang ke masjid. Betul, datang doang ustad, datang doang mawa kue ulah tuh isin mah, mawa rokok mah datang ke masjid buku kami malamun dibawa ngaji THS los doing THS los. Ya, lu penting mah datang ke majlis ta. Nek HS ta. Lu CS mah artinya teh mah ulah diudangkeun sabodo teuing. Betul. Lantaran eta bakal nyalametkeun ka diri urang. Betul. Memantak hiji lamun hayang berkah urang tina tani urang, lamun hayang berkah tina dagang urang, lamun hayang berkah dina hartosna usaha urang, jual beas nya, jual beli beas, jual beli mobil, jual beli hartina motor, jual beli tanah, segala rupa macam bisnis apapun usaha urang ulah poho kana ngaji insyaallah bakal barokah. Betul. Lantaran lamun urang poho kana ngaji bahkan sampai ninggalkeun ngaji bahkan teu ngaji ngaji yarpaul barokata min kasbihin, dileungitkeun keberkahanana pan urang mah hayang barokah saeutik nyesa loanya saeutik cukup lobanya nyesa. Betul. Anu kadua lamun umat geus teu dararek ngaji, lamun urang secang geus teu dararek ngaji wasaniatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan dolima, Allah bakal ngutus sultanan dolima
karena pemimpin-pemimpin anu dolim. Bo, karasan tekurang pemimpin-pemimpin orang loba anu dolim. Lamun karasa karena diri urangna tilok ngaji. Karena Allah mutus pemimpin anu dolim, lamun urang geus jauh ka ulama, lamun urang geus jauh ti para ahli ahli fuqaha, lamun urang geus teu daek ngararaji, lamun urang geus teu daek ka tempat mandi salim, maka ku Allah bakal diutus diparentahkeun pemimpin-pemimpin anu dolim ka urang. Na'udzu billahi min mementa urang mah hayang berkah dunia, hayang berkah akhir. Ulah sampaikeun urang hartina boga pemimpin anu do, hayang boga pemimpin anu karunya karayat. Nah, doakeun urangna ngadoa, urangna daek ibadah, urangna daek ngaji, insyaallah bakal boga pemimpin jeung pejabat anu nyaah jeung karunya teu dolim ka urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan anu paling ironis, lamun urang secang teu dararek ngaji ka masjid, aya di dieu pengajian aya? Aya teh pengajian aya? Malam naon? Malam naon? Woi, malam naon? Aya tanto? Malam Jumat lain? Malam Sabtu lain? Malam Minggu? Malam Senin? Malam Selasa? Malam Rebo? Lain deui bae atuh meureun. Insyaallah. Malam Jumat misalkan di masjid urang bu nya. Datang urang di masjid urang atawa di majelis urang. Laju cenah menu boga dangdeur-dangdeur, menu boga mantang-mantang. He, eta mere dangdeur mere dat mantang kanu keur ngaji gede ganjaranana. Betul. Bakal jadi saksi engke, bakal nyalametkeun ka diri urang di alam akhirat. Betul. Anu paling ironis, lamun urang secang sedaek ngararaje. Ya ruju minad dunya bigori iman. Maot teu mawa iman, na'udzubillahi min. Numantak kayu jamaah reaksikeun jagi sub numantak ulama supaya aya asar, supaya aya tapak ka jamaah hasil maulid, hasil haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Diri urang aya perubahan tina ibadah makin ditingkatkeun. Tadina teu daek jadi daek, tadina salatna magrib doang jadi kabeh dilaksanakeun, tadina teu daek ngaji jadi ngaji. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ulah poho maca selawat ka Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawa wa atiyatin abdani wa sifaiha wa nuril absari wa biya wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil wa abiyatil abdani wa nuril absari wa ala alihi sahbihi sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
Mudah-mudahan dengan bacaan solawat tadi urang kabehan di yaumil kiamah nya selamat, sehingga urang disinari ku solawat kanjeng Nabi urang, kanjeng Nabi Muhammad. Urang kudu yakin setiap maca solawat, yakin jayinu majalisakum bisolati alaya fa inna solatakum nurun yaumal kiamah. Lamun urang dina tempat urang, di majlis salim urang dibacakan solawat, maka pembacaan salawat urang jaga dua mil kiamat nurun bakal jadi cacaang ke dina poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Awas awas koma boga anak anu awewe, pokona pasantrenken nya, pesen abdi boga anak lalaki pasantrenken, boga anak awewe pasantren. Lantaran kuarima ibu masyaallah, lamun dikepar eta anak komo kuarima zaman HP nya, ulah nahartinan naon anak remaja anak gadis nini geng ngilu TikTokan. Bener teu make tiung henteu kulit geus keriput, make lijing bari hartina main TikTok, padahal mah geus aki-aki. Bener teu? Laju nyot-nyotan puguh susuna geng geus kahandap. Betul. Mangkana bahaya anak urang lamun teu dipasantren. Hai parawan kudu eling, iyo jaman gesti guling, sebab kiwari loba maling, maling selap-selaping. Betul. Khususna ka para istri hirup tesing ati-ati, margi di jaman kiwari loba maling liang tak. Model zaman akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Betul. Naon eta nu kitu ngaranna? Jab. Dibawa ka pangenepan sapeting ucing-ucingan, kawin karak tilu bulan geus ngais orok huntuan. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan lewat maulid ieu urang diselametkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, kukituna urang ngadoa ka Allah, angkat heula panangan urang, mudah-mudahan urang dihampura dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Angkat heula bu, angkat bu, angkat. Sadayana angkat supaya berkah, supaya urang dihampura dosa antos. Sadayana angkat antos. Sadayana antos, antos. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngantukun nuhun ka guru urang nu parantos masian tausiahna, mudah-mudahan bermanfaat bagi urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin, rangkaian demi rangkaian acara telah selesai. Alhamdulillah berjalan dengan lancar dan kondusif. Meningkat ke acara nu terakhir yaitu penutup doa. Insyaallah baris dipimpin ku guru urang anu ti Hilaban Abah Kiai Haji Sukma. Waktu dan tempat kusun peribadah ku persilahkan. We ke harap we bikin tau. Enggas bikin enggas. Tunggu dulu orang ada hal yang ada hal sebuah berakhir. Allahumma rabbana wa lakal hamdu wa lakal shukru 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 w
Jadi karena kutuan sahabat tadi Rabu merangkat Isya Ahmad Jahari Umar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa barik wa sallim wa radhiya 'anna bi shahadati rasulillah ajma'in. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin, hamda ta'ibin, hamdan yuwafihi ma yuqafi majid. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allah selatan kunajin abduha min jamilah wal afad wa takdilana biha jamil hajat wa tutahirun abduha min jamil syai'at wa tarpa'una ya Allah indaka la darujat wa tupalikun abduha asal gayati min jamil khairati til hayati wa ba'dal mamat. Allahumma gfir lana wali walidina wali abina wali masyihina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa nat alahya'i minhum wal amat. Allahumma salli salatan tatma'inu biha qalbina wa tanfa'u biha ulumina wa tahdi biha wa'ijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qawmina wa tulusi biha qulubina wa tulhimuna biha ulumin laduni wa tukrimuna biha bisa'adah wal karamah maduriyatina wa tuksiru bi amwalina wa tilmidina wa jabina wa jara qabrina bijahin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan tubaliguna biha jabatika al-haram wajarata qabri nabika al-karim lutfin wa afatin wa salamatin wa bulugil muram. Allahumma ihtim lana bi khatimati sa'adah wajalna min alladina lahumul husna wajarata bijahi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di safa'ah wa ahli wa sabuda wa siyadah sinabil abbas sabibal jabil malkan dil istiqamah wa sinagwasuna sasabdul qadir jolani dil karamah. Allahumma salli qabri haki suratul fatiha wa sabil mazani wa beriha antabtala nabikul khair antabtalana bikul khair antabtalana bikul khair wa tu'amilana mu'amalata li ahlil khair wa tahfaruna min kuli mihnatin wa fitnatin wa fusin wa daurin la tawli kuli khair muti kuli khair ya arhamar rahimin da'wahum fiha wa tadu salam wa rinu alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.